Miluan ah. Sini. Eh, ke mana? Eh, kemana? Hayang miluan ieu euy. Daftar balap road race Indonesia. Ih, mantap lah. Mantap lah. Yo, sok. Urang didoakeun ya dia. Cing juara hiji kade kade. Kade. Aya ieu na. Urang. Urang. Ah, mana mah hayangna. Lah, bae didoakeun. Nya kudu. Ada yang menang we. Didoakeun mah. Oh, sip, sip. Ada aja sing kita mah. Oh, oh. Ih, asal ieu nya. Perasaan nama dah. Terus naon? Dia gerak. Gede, gede, gede. Nah, balik deui. Bener balik deui. Poho. Berada boga motor. Serius. Semangat sih atuh meuli balap karung lah. Pasti juara hiji. Karung juara hiji. Bener kan lah ngomong maneh. Bae da urang. Balap karung, balap karung. Juk juk. Pasti juara hiji. Urang erek kudu Juara hiji. Betul, betul. Lah. Balap karung urang. Yuk, baing juara, yuk, baing juara, yuk. Oh, lah ilah. Gerak. Gerak. Maneh kan? Aduh, aduh, eta nyeri euy, kira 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 ampun ampun kira kira kira. Onyok. Kira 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 kira. Bro, teh tanya tuh jangan nu lain. Eh, poho ih, poho. Udah balik, orang udah balik tinggal lima teh yang ditanya eta teh. Mun punten oge pelontongnya. Lontong naon? Lontong naon? Lontong naon? Kapijurat matak paeh ngabaleng-baleng. Matak edan matak paeh paeh. Kok? Naon? Ka mana? Sekolah teh. Karaeun mana sekolah? Biasana ge sok ngajok di PS mana teh? Mun teu sakola mah tuh urang moal bisa gawe. Ah, halus aya nama jawabanna euy. Karasan unggul mana cik ini tah. Sakola cik, gua kaburangan. Cik. Lanjut mana sekolahnya? Bubuy bulan. Nah, balik deui kok. Lain sekolah mana teh? Naon? Oh, can salah. Can salah. Lain. Naon? Duit. Tuh, udah anggar karena duit eta nah pok make kolor sakola. Ari kana salah mah poho. Ari duit mah inget. Ieu hiji geura ini tah. Eta salin mah make kolor mana teh. Eh. Awas ya mabal ka PS deui si awas ya atas satu. Digeura ini tik. Dia Yang duit aja 1000.